Alhamdulillah para mitra Mangjaya tiasa mancen tugas deui teraskeun hanca nu katuna kamari ngadongeng anu judulna nyata Tarung di Galunggung karya Bapak Tatang KS Sumangga Wilujeng ngadangukeun. Dongeng kamari parantos dugi ka nalika Nini Supi teh para mitranya Nini Rasti ngaraos kaget ningali kalakuanana Roni teh kumargi kantos aya Roni nu ti payun mah nu kantos dituduh maling da atanapi dipaparin jimat ku Aki Supi teh kalakuanna beda kitu mah urang teraskeun. Nini Rasti harita terus kapipir nyamperkeun ka Aki Supi nu keur ngarah ngasah pesoraut. Aki, kami mah ngarasa kaget yeuh ku perkara si Kujang. Cek Nini Rasti harita nyamperkeun ka hareupeun Aki Supi. Oh, ngarasa kaget kumaha ari maneh Nini? Tanya Aki Supi bari tangga. Oh, nya we ku ayeuna make daek barang gawe deui yeuh. Ieu kami keur ugal-ugil ngangkat tunggul jamu. Angkanan marek dikeureuh dicecel pikeun pisuluheun. Meniti bubur hanyat muruk ka kami samalah ayeuna ge keur dicecel ku manehna tunggul jamu teh. Nah, atuh basa kamari ieu mah sameme manehna ini. Dadakuna mah ka Aki anu rek ngalap ilmu teh meuni eueuh nyudang-nyudangna pisan manehna teh. Boro-boro kahideng dititah sorangan. Oge dititah ge make nyebutkeun aya nu karasa cenah hoream teh engke heula jeung sajabana nu mata kami mah ngarasa helok ieu moal anu kamari ieu mah nu nyama rupa ka Si Kujang kitu atawa bener manehna. Cik Nini Rasti rada panjang lebar nemrakeun kahelokan pikir. Oh, asa pamohalan make jama bisa nyamar sagala rupa mah deuleu. Temal Aki Supi teu percaya. Heuh teuing ari Aki hari kasebut jalma teh nu luhung ku ilmu geuning. Dina pawayangan ge aya turunan si Cepot bisa jadi sinatria geuninganan kitu aturanna teh. Cek Nini Rasti nyabit-nyabit kana urusan pawayangan segala rupa. Oh, montong mikiran nu lain-lain barina ge Nini. Kalieur uteuk sia. Nya lainna Si Kujang urang serenkeun ka pangeran. Dawal akhir ge bakal kapangi atuh bakal katohyan sifat jalma nu sok jahat teh. Teburung kapangi cek palibasa sabuni-bunina anu nyimpen tai di tetep we kaba kaameu bauna jeung deui manehna barisna paganyaranana tidak kalakuan manehna sorangan pan tadi ge supaya kecap kieu singsa anu melak bonteng moal cabe buahna jabati kitu pikeun sakabeh manusia mah cek lahir beureum sote tapi ai batin mah teu bisa dibobodo. Teu bisa diluka-liku kitu sote. Cuk manusia nu boga tekad goreng. Tapi keur manusia nu boga tekad alus mah. Tina lahir beureum sok temus cek batin ge beureum. Cek paribasana ucap jeung lampat teh sarua buktina. Sakitu we keur kami mah Nini moal rek manyangkeun jatur moal rek nginget-ngingetkeun barang nu geus eueuh mana kitu ge lain milik urang tadi. Pokona hirup urang mah minta salamet dunia akhirat. Kada rejeki eta mah kari tergantung kana milik urang. Temal Aki Supi rada panjang lebar ngebrehkeun kasolehan hate. Heuh nya dipikir kadinya nama Aki. Urang teh salah pisan meureun nya. Tong boro-boro perkara dunya sadalah badan ge pancan tangtu. Urang sangakeun we kanu ngayuga beurang jeung peuting bari urang dan dadah aya dina lindunganana. Ceuk Nini Rasti akhirna mah sadar. Samalah teu loba catur deui terus ngaleos kaburuan. Katingali Roni keur diuk dina golodog kituna teh meuni bangun nu lalungse sedeng kesang tina tarang meuni ngernung atanapi ngucur. Tarunya teuing Si Kujang tada teuing capena nyecel tunggul jamu meureun. Ceuk Nini Rasti ka Roni anu keur sidongdang dina golodog. Ah teu sawios-wios Nini capek sekedik mah jamak we tangetang sepor. Tema Roni teu weleh amis budi da geus kitu bakatna. Dupi Aki damel naon ini nguyak bae dipipir geuning
Tanya Roni bari nyusutan kesang kutungtung kameja anu geus rarenya. Puguh si Aki teh keur ngasah peso raut kujang. Da eta meureun digunakeun unggal poe ari diasah langka. Kujang kade bising hujan pangnyaitkeun poe gaplek dina luhureun kenteng luhur dapur. Nini rek katampian heula bari bejakeun ka si Aki. Awi anu deukeut goah teh can dirautan kitu. Jawab Nini Rasti satuluyna bebeja rek katampian. Bilih Nini bade sakantenan ngalacai masawios engke ku abdi Nini. Bari sakantenan abdi bade mandi. Moal ngalacai Nini bade ongkoh gentong geus pararinu. Katampian soterek ngupiakeun ieu samping ulah mereak-merang teuing. Tema Nini Rasti tekung si bebeja heula ka Aki Supi terus bae init katampian anu pernahna rada anggang ti imah. Geus aya kana setengah jamna Nini Rasti can balik keneh ti tampian. Sedeng Roni boga rasa melang sok inggis labuh di jalanan maklum keur usum ngijih teh. Bari jalan katampian teh nurugdug mudun katamah laleueur teu beda lamun daerah kampung Nangerang, warung bandrek mah katampian teh ka Ciranca. Hampir kana 3-4 jam hampir kana 3-4 jamna Nini Rasti can balik keneh bae. Koreleng Nini Kaproni kapipir nepungan Aki Supi kasampah keur ngelapan pes raut meunang asa. Da manaon Aki nguyak bae di pengker geuning? Tanya Roni terus ngadeuketan. Wo ieu rumah tak tas ngasa pes raut kujang. Geus aya kana 2 minguna tara diasa-asa. Da nya kitu watekna teh hoream we padahal mah teu sabaraha pirani ngasa ieu teh. Hari sini ni ka mana? Tadi teh teu kecet-kecet geuninganan. Keur ngejo awug deui kitu atawa keur ngejo beueur meureun dianggap Aki teh anak hayam we nu kakara turun tina sayang. Cek Aki Supi bari seuri. Manawi nyangemkeun mah bade nguprakeun sinjang katampian. Namun tos hampir 3-4 jam tak can mulih keneh ki. Hariwang geubis we ari maki maklum katampian tetebi dibubuh laleueur sareng sangem Nini perkawis awi nu caket goah teh teu acan dirautan saurna teh. Jawab Roni ngabejakeun perkara Nini Rasti katampian. Da nya kitu eta mah. Ujang, manusia teh sanajan geus nini ge teu lewe elodan teh. Tema Aki Supi bari alak ilik ka sisi kagigir siga aya nu diteteangan. Milari naon Aki teh larak lirik wae? Eta padudan kujang, na di mana tuh sokna bieu teh nya? Rarasaan mah asa di diuna di dieu di deukeut tatapakan. Tapi bet eueuh geuning teh. Jawab Aki Supi bari telek alak ilik. Ari Roni malah seuri nyala katak lain aya kadua milu mang neangankeun. Wah, si kujang malih mantua neangan kolot pohoan teh. Anggur nyung seurikeun ieu teh geuning nah kujang. Nah, bet nyung seurikeun ka Aki, di mana ieu teh? Cik Aki Supi bari ngareret ka Roni nu keur cacala katakan. Dupi eta nu dicepeng ku pandangan Aki palih kiwa sanes padudan. Roni nunjuk kana leungeun Aki Supi. Astagfirullahalazim. Nah atuh sia teh padudan lain heug ngomong ieu teh kuring kitu. Sika sabelaan sia. Kalau ka hulu we gede ari awak langkonyang kawas aing sia. Cek Aki Supi seri koneng para mitra. Nyarekan ka padudan segala rupa. Bujengan wae kitu Nini teh katampian Aki. Roni haat makerek nyusulan Nini Rasti. Keun we kujang, make jeung disusu-susu da lain budak atawa semah anyar. Dangke ge moal ka mana balikna teh? Temal Aki Supi terus ngaleos dituturkeun ku Roni. Bios Aki bade dibujeng we sakantenan abdi bade katampian. Heuh atuh rek sakalian mandi mah. Cek Aki Supi kakara ngajurungkeun anu teu loba codeka. Roni meuni nyincid inditna katampian. Barang geus deukeut dina palebah tangkalimus pepengkolan katampian ngadadak Roni ngaraneg. Dumih kadenge sora Nini Rasti keur parerea omong. Nu kadengena ku Roni mah siga jeung sora lalaki. Harita nu kadengena ku Roni basa-basa ti Nini Rasti teh kieu matak nimulkeun curiga kana hate. Ieuh Agus anu kasep. Sing boga pikiran jeung parasaan atuh ari ngakukeun manusia ulah nyieun petak kitu. Yeuh, ulah rasa maneh nu bogana jauh yeuh. Nah eta jagong jeung sampeu teh. Nu bogana. Naha jadi ku sorangan manasina babadotan atawa euri bisa jadi ku maneh sanajan rek dipangalakeun ge.
Anjeun teh halanganana samalah moal matak jadi manawa keur diri anjeun. Nu puguh mah asa atoh we keur nu boga tanahna dipangalakeun eurihna komo bari jeung dipangmaculkeun mah dina lagu dipelakan nepikeun ka hasilna meureun anjeun teh moal erementa. Cing atuh ulah kitu Agus. Samemeh urang rek ngalakukeun kitu teh. Larapkeun kana perasaan diri sorangan. Lamun anjeun boga papelakan meunang hese capek, tinggal babad eurih terus macul, sanggeus macul dipelakan. Ada lagu alaeun dipiheulaan ku nu panjang kokod, nah teu ngarasahan eueul kitu. Kuring mah basa minggu ka tukang. Ngadenge caritaan ti abahna jang guru. Mending ngarasa ngahelas boga sampe kurang leuwih 30 tangkal deui teh cenah. Sesa nu ngapadogan. Diingkeun-ingkeun ku abahna jang guru. Pokna teh bisi isuk ning pageto, aya urang dayeuh ka dieu rek nyadiakeun opieun cenah. Ari dieu teang teh geus leudis teu nyesa tangkalna acan. Ari heug teh tangkalna ge ngadon dibugrugkeun runtah teh. Dibugrugan runtah ngarah teu kanyahoan kudu bogana cenah. Meureun sampun nu abahna jang guru ge moal kusaha. Kana tangtu ku anjeun, da buktina anjeun kapargo pisan ku kuring ngasup-ngasupkeun jagong jeung waluh. Kana tolomong bari tuh di luhur ditumpangan ku jukut. Marah ulah katingalieun batur meureun. Kitu kadengena kekecapan ini Rasti Kuroni samalah matemal eta lalaki eces naker make jeung tipu pun cereng kan ini Rasti. Sugan ini teh ngadon nitah nu lain-lainnya. Naon ieu teh mitnah naon ieu teh? Lain mitnah nu kasep nini mah nyarita sote. Nyangka dume katingali pisan ku panon sorangan. Dikira henteu apal kuring kanu boga ieu tempat. Tong boro ukur saluwuk dua luwuk sanajan kabeh ege. Jeung pasawahanana di lembur ieu mah kuring teh apal kanu barogana. Bisi ngayang nyaho ieu teh kebon nu diala jagongna teh jeung waluhna teh. Ku ujang teh nyaeta nu bogana teh nyi saha mah urang girang. Tembaan ini Rasti meninyeukseun ka eta jalma anu memang manehna maling jagong jeung waluh gede. Montong ngabacot tentu ini sia nini burung. Bisi disabat saku arit. Pokna teh eta jalma meuni nyentak jeung ngaheumbatkeun arit rek ngabinasa nini Rasti. Teu kanyahoan ti mana jona ujug-ujug Celeng Roni luncat bari sakilat nepak pigeulang leungeun anu rek ngabinasa nini Rasti nepi ka aritna ge murag. Sabar kibaraya ceuk Roni sakilat aritna murag para mitra. Bagus ya rek bebela pati ceuk eta jalma bari ngarongkong arit ngan teu kaburuk cegah cokot lantaran Roni kesit nincak leungeun. Ulah gampang poporongos baraya bari nage teu payus pantar sampean rek mahala awewe bari katingali geus sakieu kolotna. Tema Roni anu masih keneh nincak leungeunna nincak leungeun pilawan. Mangunangkeun nini sia. Pokna pilawan Roni teu oleh pupun cereng jeung basa-basana kasar naker. Ari perkara boga tujuan bebela mah henteu. Ya. Ngan memang boh kanu kitu boh kanu kieu ge jelema teh kudu ngabela. Ya, teu kudu kanini ka aki atawa ka inung bapa. Sadalah dengeun-dengeun yarum sakira wajib ditulungan mah perlu ditulungan. Baraya tema Roni ari nyarita kitu curalit padana ngacuralit ka tukang lantaran suku nu kenca dicentok ku pihak lawan ngan untung Roni teu eleh rikat ngagetak ngalolopkeun sirah lantaran pihak lawan rikat nyabetkeun ari. Nini Rasti mireng Roni diancam bahaya menikuat kapeureum kumang paurkeun ningali arit nyebuk rek nigas beuheung. Montong ngejat sia Bagong, ceuk pihak lawan bari panon manco ngincer-inceran. Ngejat rek ka mana bari nage begu, tema Roni malik kasar bari marong kanu rek nyerang. Sabrut pihak lawan muru bari nyabatkeun tungtung arit kana palebah beuteung Roni. Corelat Roni sakilat ngocengkang ka kenca. Dibarengan muterkeun badan sedang pihak lawan rada nyampoyong kulantaran tindakanana teu make jeujeuhan. Punten, teu make jeujeuhan bari suku teu saimbang. Puguh we me asa ngeunaheun jeung aya lolongkrang punuk pihak lawan sakali dibanting ku leungeun kenca.
Solontod pihak lawan nyolontod. Tidak gadona di papagu pereup katuhu hiup pereup kenca Roni rek nyusul tepus ngahaca ulu angen ngan hanjakal. Gempuran nu kenca teu hasil lantaran pihak lawan rikat ngadoyongkeun badan kagigir bari kitu suku kenca ngacilepung maksud rek ngabintih beungeut Roni. Rengkog Roni ngarengkog mikeun bintihan ti pihak lawan, hiuk pereup Roni ngahiuk datang ti gigi rek ngagempur pihak lawan. Ngan orok kaya gagal, da puguh lawan nage teu eleh cingcing samalah Roni meh-mehan rek dilepas kana gawir. Waktu Roni nyolontod ka hareup kesit pihak lawan nyusul tepus, maksudna rek nyabit cangkeng Roni ku tungtung arit, ngan hadena Roni kaburu malik seak celeng arit ngablesur jauh naker, disikat ku suku Roni belah ti katuhu, cebrod kadu pihak lawan kagempur. Tapi teu wudu sakitu nampa gempuran ti Roni cukup rosana teh kawilang kuat make gancang malik deui. Malas ngabistelkeun gempuran ngan kaburu Roni dongko bari leungeun kenca teu antepan ngajewang kulit. Punten ngajaweng kulit beuteung pihak lawan ditumbuh hulu angen digempur ku peuheup kenca. Cenah pihak lawan kontan ngaluarkeun eusi kadut tayohna teu kuat ku seueul jeung nyeri. Ih, kunaon jawara tah teh make UO ngebudalkeun isi kadut sagala. Pira aku lalaki keur nyiram onaman mah eueuh ti nagara Bagdad na lur. Anya kaleueun masem-masem. Lamun diewah di mah dewek mah dipangneangankeun tapi pireun hawu sugan aya ucing simawat ngenog. Moal teu teger temenan. Lah, jeung seger jawara tah teh keur ngurel kitu dihuapan nog simawat ngadak-ngadak jadi cenghar geura cangker. Cek Roni ngajejeleh pihak lawan nu masih keneh popoyom kodan bari ooroloan uta. Samalah Nini Rasti make pipilu nyarita ari geus katingali nu jadi lawan Roni kasoran mah bari ngahihih seuri. Ulah ku naog Simones kujang kahese-hese nyokot. Kuno aya di dieu we da teu kurang. Geura ieu ku Nini urang bere combro kotakan. Mangkaning kakara eumeuh-eumeuh. Cek Nini Rasti. Teka nyahoan nyolek hampas kotakan para mitra ku pangpung limus. Atuh dolewak lep asup pisan kana sungut nu jadi lawan Roni nu tamah ooroloan ngerasa sebel. Bang iya goblok cek pihak lawan tamah nafsu terus nyeredeg deui rek ngarontok Roni ngan hanyaka gagal. Lantaran Roni tetep teu eleh rancingeus gentak ngagilak ngadoyongkeun badan tek juralit badan pihak lawan ngelawan ngajuralit ditewak serta diangkat ka luhur. Kubrag pihak lawan ngagubrag ka lebak. Ragragana kotakan anu kakara meunang menanuran kuat ka kebobolokot ku leutak. Tina kituna para mitra Roni teu kapalang telenges. Lawan nu kakara rek hanya teh dipapag gadona disepak. Juralit dak nangkarak bengkang kokosehan dina tengah kotakan. Korejat pihak lawan maksakeun hudang kek buukna dijambak. Lep sirahna terus dibubuikeun kana leutak. Meuni geus teu puguh rupana. Teu beda ti beungeut urang keling we ukur katingali panon culak cileug. Beungeus kujang ieu, ulah disiksa teuing bising kejer. Cukup ngawarah masa kitu gekeun sugan kapokeun. Nam anggur orang balik bising kaburu burit jeung si Aki bising arep-arepeun. Cek Nini Rasti teu nolih kanu keur kokosehan dina kotakan terus ngencis balik dituturkeun ku Roni. Datang ka imah kasampak Aki Supi keur ngadeluk we. Nyokoan boboko samalah gancang nanya kanu keur kakara daratang teh. Ari nyane terus ka mana sia Nini? Mun aya kamalina naker. Narea nu kacaina atawa ngador heula sia. Kawas budak ngora we. Tanya Aki Supi bari nuna boboko meunang nyokoan. Heuh tanyakeun we kadinya ka si Kujang. Untung si Kujang make ngabeneran katampian lamun eueuh nu datang masih gananyeun poe panutupan kami ninggalkeun maneh si Aki. Tema Nini Rasti tuluy nyampaikeun samping meunang nguprakeun. Nah, kunaon kitu Kujang? Aki Supi ngareret ka Roni. Ditanya kitu ku Aki Supi teu leleda derek-dek ku Roni dicaritakeun ti mimi datang katampian nepi ka kajadian tarung jeung jalma nu maling pepelakan batur. Oh, eta jalmana teh urang mana Nini? Aki Supi calete malik nanya ka Nini Rasti. Nyawa teuing urang mana nama Aki.
Dalamun apal masa kalian ku kami dilaporkeun ka juragan kuwu. Nya manusia teh rayun palang siar ukur hayang untung tina enteng bari teu mikirkeun kanu bogana menang delak deluk binggawena teh. Tapi berkah ketang pepelakan aki mah kujang can pernah aya nu kumawani barang ala. Teuing karunyaeun pedah nu melakna aki-aki jeung nini rangka bong. Nah, ari batur meuni teu sirikna unggal poe kadenge kapalingan pepelakan. Aya nu maling jauh, aya nu maling sampo geus puguh nu kalengitan hayam mah teu sirikna unggal waktu di lembur teh kujang. Kumaha atuh ari maneh nini teu dirogala ku mangkelukna nu maling jagong jeung waluh teh? Aki Supi mencerong kana beungeut Nini Rasti. Dicaritakeun tadi ge kami ampir-ampiran paraga trek disabat ku Arit. Ngan hadena we kamuru ku si Kujang nepi kaderna jojoh patutunggalan jeung si Kujang. Si Kujang lamun kurang-kurang narancing geus mah geus hanteu moal teu nyanangan lara. Sedeng si Kujang mah teu barang bawa naon-naon saukur ngandelkeun tanaga jeung kapelitan ulin. Jawab Nini Rasti nyaritakeun kapinteran Roni. Heuh Kujang bisa ulin bela diri. Nah di mana eta guru? Kada bela diri teh? Tanya Aki Supi ngarasa atoh. Bujang-bujang tos ngalaman ngalap ilmu nyiar pangarti kana bela diri abdi mah Aki. Tia alit dugi ka sagede kieu ge teu acan pernah diajar da puguh abdi mah jalmi teu bodo-bodo acan. Tema Roni sajelasna tacan pernah kana diajar ulin buhun eta mah kabeneran awahin kumaksakeun sabudi akal nyalamatkeun diri. Wah bohong si Kujang masuk ngapaskeun diri sorangan. Sahanteuna cicing jajengan daromi kitu atuh. Dikira kitu nyaho kana pangarti jeung ilmu ajengan daromi. Kana agamana lain lumayan, kana amal papada kaula cukup. Cohagna mah kasebut jalma geus moyan turun nyacaka aya dirinya. Moal pati-pati jeneng yo. Moal pati-pati jeneng ajengan lamun teu masagi tina pangarti. Ngan manehna tara newongkeun maneh teragul ku payung butut. Cek Aki Supi tuluy nyaritakeun perkara ajengan daromi atuh leng Roni ngahuleng siga nu kasuat-suat. Kudu meh Aki Supi nyaritakeun ajengan daromi sasat anu ngurus Roni ti leuleutik. Oh nya meureun si Kujang teh geus nampak panggemleng ti kersana ajengan daromi mana bisa ulin buhun ge Aki. Cek Nini Rasti siga nu ngahudangkeun rasa Roni nu keur ngahuleng. Salalesna Nini wantun disumpah. Abdi dacan pernah ngalap ilmu bela diri, bujeng-bujeng kamama ajengan sanaos kanu sanes ge berkah, gacan ngalaman. Samalih ku waktos ayeuna upami aya kersa ngajar ka abdi. Aya nu kersaeun ngajar ka abdi mah gerak ulin buhun teu kinten hoyongna. Samalih ti kapungkur keneh abdi gaduh maksad hoyong diajar ku Aki kana ulin buhun bela diri. Tema Roni mali ka Aki Supi atuh pok ku Aki Supi ditema deui bari ngahehe seuri. Ari si Kujang masuk salah dugaan. Nyari Aki teh bisa naon kitu? Bisa Aki ge ngajar si Kujang. Ngan ngajarna kana nyieun asupan jeung nyieun boboko meureun. Lamun Aki boga pangarti bab kitu mah pira aku. Aki teh jadi jawara teu loba balad. Beci mah bororah jadi jawara loba balad. Rajeun ngabogaan balad ukur gegeletekan sasiki bari sarua jeung Aki geus narampeul kaliang kubul. Cek Aki Supi ngetruk-ngetrukeun hulu padudan kana Bang Barung. Percanten Aki, tema Roni bari mesem. Wo rek percaya kumaha Kujang da geus nemrak tur kasaksian meureurang jeung peuting ku si Kujang. Aki mah ukur boga pangarti kana nyieun asupan jeung boboko. Temal Aki Supi tetep nemongkeun kabodohanana padahal keur Aki Supi beunang disebutkeun jalma nu geus kasipuh ku ilmu kapatri ku pangarti. Tong boro pangarti lahir sanajan pangarti batin rada lumayan ngan teu daek nembrakeun maneh. Cik atuh Aki wariskeun we ka abdi. Cek Roni nu hartina mah hayang diwaris pangarti ti Aki Supi. Ih, taya halanganana ku Aki diwaris tapi moal ayeuna. Engke di mana si Kujang geus kawin di dinya ku Aki diwaris ku boboko jeung asupan ti sini ni garengseng tamaga pikeun umas. Temal Aki Supi teu weleh heureuy. Nyuhunkeun barisan sote abdi mah sanes kurupi boboko atanapi kurupi barang Aki mung nyuhunkeun diwaris ku pangartos. Oh lamun hayang diwarah ku waris ku pangarti kudu ka juragan guru atuh. Nyaeta kasebut si Kujang kudu sakola desa.
Aki mah kalahkang ngaheureuyan. Salaresna Aki abdi hoyong diajar ka ngopi bakleun bela diri. Si Kroni keukeuh hayang ngalap ilmu ti si Aki samalah terus make nyarita kieu. Manawi teu lepat kapungkur, Aki kantos nyangem kieu ka abdi saupami urang kagungan ilmu atanapi pangartos teu diamalkeun hukumna janten dosa. Taina saupami Aki kagungan ilmu teu diamalkeun dinangtos Aki teh dosa. Dosa sote. Lamun bener-bener Akina ngabogaan ilmu atawa boga pangarti teu diamalkeun. Sadeng Aki mah teu boga ilmu teu boga pangarti. Rajin bisa ngubaran mencret ukur di baluran ku daun babadotan jeung apu tema Aki Supi teu beunang dionget-onget. Waktu Aki Supi jeung Roni keur hoghag cacarita puceng his dua jalma di antarana budak parawan jeung hiji lalaki setengah tubuh matak nimulkeun kaget nu didatangan. Aki, ari itu saha nu kadieukeunya? Cek Nini Rasti siga nu kaget. Utuh, atuh kujang maneh wawuh. Tema Aki Supi malik nanyakeun ka Roni. Duka Aki teu kenal. Jawab Roni bari mencerong ka eta semah anu geus deukeut. Sampurasun nun, cek eta hiji lalaki uluk salam. Rampes mah ngalingih kibaraya. Temal Aki Supi gentak ngorejat kitu deui Nini Rasti jeung Roni tuluy nararangtung. Ieu imas lalakina rek ngawirangkeun teh. Pokna teh eta lalaki teu gugur teu angin ngahudangkeun kaget anu didatangan. Laras ieu Abah lalakina teu uyahanaker dedeg sampe rupa meujeunna ari kalakuan teu beda ti bolon. Cek budak parawan ujug-ujug ngaluarkeun basa kitu bari nunjuk ka Roni. Puguh we para mitra sadaya. Tong boroker diri Roni sanajan keur Aki Supi jeung Nini Rasti kuat silih pencerong ku ngarasa kaget teh. Untung make ngahuleung sagala. Jalma panipuan sia, sok geura turun. Urang ka imah heula sagedeung. Geura buktikeun jang jeung geus diucapkeun ku anjeun. Ari teu era onaman mah kudu degan jeung eta teu sieun dilaporkeun kana wajib. Kurang disebut manusia panipuan sia. Ayo geura turun, bising dipanik urus ku aing. Ceuk eta kolot teh minangka nyaeta bapana budak parawan anu teu sabar ceg kana batu. Jadi nyapok Aki Supi cacarita nanyakeun unak usukna dumeh eta semah ujug-ujug nimulkeun kaharneg hate. Ai kibaraya. Nyi mas nu geulis. Ampun paralun si Aki rek milu jabung tu malapung babakuna ka si demplon. Kumaha kira-kira na geulis lamun si Aki milu cumarita. Cek Aki Supi leuleuinaker. Teu halanganana Aki rek tumanya ge asa nu kaharti we kukuring. Jawab Nyi Parawan bari budina haseum. Lamun ngadongeng atawa ngawayang mah moal bisa rame. Moal aya nu ngalalajoan saupama eta dongeng atawa nu ngawayang teu puguh bubukana, teu puguh nu dilalakonkeunana. Da ieu ge carita si geulis teh asa teu rame teu kaharti naon anu jadi marga lantaran ujug-ujug puncereng we ka anak Aki. Lamun boga kasalahan tina urusan naon, lamun anak Aki ngarugikeun naon, atuh caritakeun naon sababna Aki hayang nyaho persoalanana lantaran hade goreng burung palung anak Aki. Jadi wajib pikeun Aki nyahona kalawan wajib Aki ngawarahna lamun geus yakin kasalahanana. Benang bae dileuleyan ku omong syukur, teu benang ku jalan kakarasan, entengna digiti ku si Aki. Cik Aki Supi panjang lebar ngayakeun pertanyaan kaeta semah nu kakara datang teh. Para mitra sadaya, sabada Aki Supi nanyakeun duduk persoalanana, saterusna atuh eta mojang atanapi Nyi Parawan teh anu kasebut Nyi Imas nyarita. Nya ieu teh anak Aki? Tanya Nyi Parawan sedeng nu nganteur nama duka bapana, duka barayana tacan ngaluarkeun carita naon-naon ngan sakadar muraleng mencerong beungeut Roni. Yakin ucu geulis? Ieu teh anak Aki ta ieu nu ngandungna? Jawab Aki Supi nepakan tak-tak Roni bari ngarerep ka Nini Rasti nu keur ngajengjen deukeut lawang. Ari Aki nya akan jadi anak? Atuh puguh we geulis demplon. Saha jalma anu teu nyaah ka anak. Tong boro Aki atawa itu kibaraya tuh sanajan sato ge ti sarua tabiatna teu waleh nyaaheun we ka anak. Jawab Aki Supi tegas naker. Cik atuh Aki,
Nini lamun nyaanyah ke anak kalawan hayang boga anak anu soleh. Anak nu jadi pamujian dengan sing bisa ngawarahna atawa mere atikan nu hade. Ulah boga anak teu ceureuh diantep wae. Na moal kacibit kulit ka bawa daging, tangtungan nu jadi inung jeung bapak. Cek Nyipacan Parawan. Menik terewes pisan pinter nyarita. Komo tu gelis samalah sok aya kecap kieu. Hana caraka data sawala anakna cilaka bapana ka babawa. Lamun anak salah kitu sote. Aki Supi teu kadeseh temal. Ya Aki, ari kudu-kudu teuing mah ditemerakeun kategorijegannya. Kategorijegan anak Aki teh. Manehna geus janji ka kuring jeung ka ieu nu jadi bapak. Dina bulan Silih Mulud tanggal 14 geus nangtukeun poean kawin. Jeung kuring samalah nyaritakeun bapana oge pagawe kontrak jadi employee. Cenah mah dikontrak Arjuna. Sajadwal ti kitu pangna ku kuring disebut lalaki panipuan teh. Kahiji nyaeta anu jadi bapana lain employee, lain pagawe kontrak, bukti nama geuning sakadar dagang aseupan. Kaduana nginjem domba anu paman kuring nyaritakeun rek dipake ipekah cenah. Dipake ekah indungna kalau rek digantian deui. Tapi bukti nama boro-boro kana ngagantian domba datang ge teu kalaka hahadean we jeung awewe gejul. Tak kitu kalakuan anak Aki teh. Di mana beunang disebutkeun jelema balegna? Cek Nyi Parawan nuduh Karoni boga talajak teu bener samalah make disebut panipuan sagala. Jut Roni turun ka golodog sarta cacarita di barungku beungeut menikeun. Teu ngeunah ngadenge omongan eta Parawan. Bari anyar pinanggih geus ngenyek-ngesekeun ka manehna. Nyai, dupi nyai saha kakasih jeung nu ti mana lembur matuh banjar karang pamidangan. Ceuk Roni kakarasa kitu geus ditemal. Aya ku lucu jejak teu uyahan make nanyakeun saha ngaran sagala rupa. Padumukan di mana? Guna mata walieur anjeun teh, ha? Cing rampa kadinya tarang teh panas tawa tiis. Lamun panas ceuceuhan ku cai kolomeran. Teu kitu keumkeun hulu teh kana buyung. Temal Nyi Parawan meki-beki kasar jeung asa rungseb kadengena kununanya. Ai kuring mah teu gundam teu lieur sabalikna si geulis nu ngimpi. Teu puguh-puguh ngadon mitnah tu kanu tanpa dosa. Patepung beungeut ke kakara ayeuna jeung anjeun. Tema Roni ku ayeuna rada kasar. Rek mantog moal kagogobrog aing sia. Cek Nyi Parawan beuki sugal. Hubunganana make kudu datang sagala rupa ka anjeun. Baraya lain kabogoh lain sabalikna anjeun kasasar. Tema Roni nguniang nafsu. Ari nyarita kitu ari kojengkang bapana Nyi Parawan ngalengkah kalawan mani sakirat Roni keur ngajanteng dina golodog ditongtak. Datang kaburuan teh jebet. Koler Roni ngagoler samalah make jeung kapiuhan sagala. Duka kurosa rosana cacabokan eta jalma duka ngabogaan ilmu. Lamun dina wayang Gatot Kaca teh ajian Braja Musti meureun para mitra. Rasakeun sia ku tulang beung lalaki Japilus. Lalaki bajingan sia puas kejerge. Hayu bah. Tong lila-lila di dieu hariwang. Lah. Maksudna mah ka Imas. Tong lila-lila di dieu hariwang Mas. Muhun atuh Abah. Hariwang abdi mah ku Abah bisi kabarerangan ka bapana mangkaning baru ka bapana nu sakitu sareatna teu beda ti rorongkong hirup. Ceuk Nyi Parawan ngepek ka Aki Supi nu hartina ngahina beak kadaek. Geus sinik Roni ngajoprak mah Nyi Parawan jeung bapana terus ngaleos teu ngareret ku sabelah mata. Jut Aki Supi turun kaburuan kitu deui Nini Rasti menitu turubun manghariwangkeun ku Roni nu teu usik-usik. Sok nidi bantuan ngagotong kadinya. Cek Aki Supi ergenyeng di parangku kuduaan. Sanajan Nini Rasti henteu kaduga ge maksakeun maneh goledag digolerkeun di tengah imah samalah teu kungsi disamakan acan. Cik bang nyokotkeun cai atas ojik manini. Kayak urang nyokot heula ka dapur. Cek Nini Rasti menidag dag dog nyokot cai atah tina gentong diwadahan kana batok paragi Aki Supi nginum. Ya Aki, Nini Rasti ngasongkeun batok dieusi cai atah. Teu loba miceun waktu keur Aki Supi ngajiad cai anu teu kungsi samenit las beungeut Roni teh. Nu semut tutung tadi ulas ku cai terus sirahna diceuceuhan. Dadak sakala harita keneh Roni ngulisik samalah terus ngorejat mencrong kana beungeut Aki Supi. Kumaha kuyang eling? Tanya Aki Supi meh bareng jeung Nini Rasti meuni malencrong kana beungeut Roni. Mut Aki dupi jalma nu bieu teh teras ka mana Ki?
katuhingnya terus ngulang we meureun ka tempatna, cek Aki Supi sajelasna. Abdi masa umur dumelah nembe menak jalma nu bade ngawiwirang di kolong catang saperos nembe. Untung nuju di dieu ukur kasaksen ku Aki jeung ku Nini kumaha lamun di jalan pasampangan di payuneun jalmi seueur. Sajabina nyanang kawiwirang teh ulah-ulah pada nyariksa ku jalmi seueur. Nah aya ku tiis-tiis teuing jadi abdi teki teu oleh kasangka sareng kasangka bae. Sareng neme abdi nampik panggitik sapertos pieu kiat karasa. Kaasa teu puguh titinggalian. Samalih karaos namni retep teu benten sapertos anu digeseng ku daun pulus. Ceuk Roni bari nyabakan pipi belah kenca ditapak ditampiling ku batur. Oh kumaha ayeuna karasana kujang masih keneh retep? Tanya Aki Supi. Alhamdulillah ayeuna mah teu karaos naon-naon ki. Lain eta ku kitu kusit. Lain kitu Nini mah. Jadi naon teh hartina mah? Jeung si Aki teh milu manghelokeun anu lain lumayan diri anjeun ninggang ka ti deresa bae. Eta si kujang sugan henteu boga hubungan jeung budak awewe nu bieu ka dieu. Nah nya si kujang teh geus neunjang jipas ini ka manehna. Demi Allah ki bujeng-bujeng aya jang jipas ini tepange name harita nu mawi abdi ngaraos helok kaget sanes lumayan. Upami leres mah abdi tos aya hubungan sareng anjeunna. Komo kitu pajarkeun abdi janji kanggo naon nganggo dipungkir sagala kadora-kadoraka atanapi kuriak diri abdi ti deuha. Sareng deui gaduh bojo teh emutaneun ki henteu cekap ku sakadar bogoh atanapi cinta. Panginten ku Aki karaos kumaha kedahna sifat pamegat anu kagungan bojo. Teh Maroni bari teu rumasa lahir batin disangka nu lain-lain ku jalma nu teu hir teu walahir. Saumumna oge ye nu dikasebut lalaki boga pamajikan teh sakuluna bisa ngabayuan da teu kalis ku pakeukeub-keukeub wae. Ye teu kakeukeub-keukeub beuteung tetap pada ting kurubuk beuteung mah ting kurubuk wae. Manawi kitu jadi kumaha kitunya Aki pasti lamun rek boga pamajikan teh kudu aya pakeunana. Sumuhun ini sedeng abdi bujeng-bujeng aya pakeun kangge gaduh bojo sasat barang tadage sadedinten nyisahkeun Aki kalihna Nini. Teh Maroni bari hate ngagugudug hayang males nu nampiling tadi. Jadi bener-bener si kujang teh teu kenal ka eta jalma nu bieu ka dieu. Nini Rasti si Janu Cangcaya. Upami abdi parantos pateuteup beungeut atanapi paamprop Yonghok sareng istri nu nembe nyuhunkeun lolong panon abdi ayeuna keneh. Jawab Roni susumpahan da puguh jeung nyana teu aya sangput paut naon-naon. Ari keur Aki mah ngarasa hanyakal kujang. Ngaraos hanyakal kumaha Aki? Tah hanyakal si kujang teh eleh babar, eleh kesit ku itu teh. Temahna pipi we ka binti, cek Aki Supi rada seuri. Teu nyangki satungtung buuk atuh daki. Panyana abdi bapana ngalengkah teh sanes bade nongtak. Dopami abdi aya di buruan mah sapira ku abdi teu ngabela diri, komo deui kitu ditindak tanpa dosa. Teh Maroni rada bareureum asa kajejeleh ku Aki Supi. Ayeuna mah kieu we atuh Aki, ceuk kami mah geura wariskeun atuh anu aya dina badan Aki teh ka si kujang. Cek Nini Rasti bari ngarongkong awirauteun. Oh sakirana si kujang baris narima onaman mata ya halanganana da moal dikoretkeun. Samala atoh we nu aya asal maneh luas nyempogna pupunakan kami dina punuk. Teh si Aki Supi teu oleh banyo. Lain nu kitu patut gejul. Tong boros si kujang dalah kami ge sudi najis teuing gableg pupunakan ngadungkuk sagede mangkok. Ieu mah ditagera wariskeun teh nu aya dina badan Aki teh. Tajalian ilmu nu baheula dialap keur waktu ngora teh geuning. Geus kolot kieu mah taya gunana, taya mangpaatna, da geus beda zaman. Baheula mah zaman anjeun keur jajaka pantes we rek ngalap nu kitu oge ieu ka sebelahan. Ari nyarita teh sok di pengkol-pengkolkeun anu teu uguh we maneh mah. Ari ayeuna mah kari ngalap ilmu pibekeleun balik ka alam kubur. Jeung barina ge geus aki-aki kieu mah ieu teu pantes ngadonjojoh patutunggalan we jeung batur. Sing aya euy-euy atuh. Cik Nini Rasti keukeuh kudu nyerenkeun naon rupa nu dialap ku Aki Supi nu temah namah ke Roni asa ato. Oh bener kita dipikir-pikir mah nya. Nu mata kami gen ini rek ngeureunnan kana bener teh temal Aki Supi teu weleh jeung heureuy. Tuh da nya dasar nu ebel ka mana wae ngomongna teh. Nini Rasti ngabalieur nu akhirna Aki Supi sadar kawan boga rasa karunya ka Roni.
hampura we ini kami tengah gedekeun banyong. Dipikir-pikir mah teu salah caritaan maneh bieu teh. Jeung sanyana geus kolot kieu mah eueuh guna jeung mangfaatna. Ngeukeuk kana ilmu pikeun tarung jeung batur teh atawa jeung saha we sabangsana. Karasa ku kami baheula hayang jumago teh antukna mah susah ku pibarayaeun lantaran batur rek ngahiji jeung kami sarieun. Tungtungna teh dari kami kungsi hirup nu ngelis cicing di leuweung pan. Kayeunakeun mah jadi kapikir ngadonyang syarat diri sorangan misahkeun tinu rea ngajauhan inung bapa jeung baraya. Taina aki dina poe ieu malam Jumaah rek nyerenkeun parabot hiji deui ka si Kujang. Tapi saacana aki nyerenkeun rek amanat heula ka diri si Kujang kalawan rek tumanya heula. Cek Aki Supi boga maksud rek seren sumeren parabot jeung ngawariskeun ilmu. Kujang, nah bener-bener anjeun teh yang diwaris ku ilmu ti Aki. Laras Aki samaling ngahaturkeun unjuk rebu nuhun laksa ketika bingahan sateu acana oge. Jawab Roni ngarasa bunga. Saupama Aki rek menta syarat ka hidup kira-kira rek ditedunan. Upami kedah disaratan ku artos di mana gadua artos atuh abdi teh Aki. Menta syarat sote lain syarat ku duit. Yoh jeung Aki mah eueuh urusan duit teh. Teu make syarat ku duit segala rupa ngan syarat teh ku janji. Mangga upami ku janji maki. Tah. Ai syarat nu kahiji di mana geus nyangking pangarti ti Aki omat ulah reueus. Kaduana ulah dipake ujub ria jeung takabur, katiluna ulah dipake dolim ka sasama makhluk. Hari kaopatna ulah dipake kana jalan serong, kalimana ulah dipake nyiar pibalaeun nu matak malinas ka diri sorangan. Tah 5 perkara ieu urang teh kudu diingetkeun. Ayeuna tina perkara nyangking parabot, kahiji ulah dipi Gusti, kadua ulah salah ngalarapkeun, katilu ulah dipake gede teuing andelan, kaopat ulah dipake heureuy, kalimana ulah dibabawa samarangan mangsa, temahna bising jadi manawa atau bising mawa kana kamaksiatan. Naon sabab Aki nyarita kitu ka diri hidup? Urang kudu inget sakabeh manusia nu masih kumelip keneh di alam dunia mah kasep teu awewe teu lalaki teu dikolot teu dibudak eueuh nu gagah rongkah eueuh nu sakti mandraguna eueuh nu luhung manusia mah da gagah aya nu di kawasa sakti aya di Gusti luhung aya di nu agung jadi naon rupa pangeran leuwih kawasa tibatan urang. Bisa eta ge perkara ilmu jeung parabot digunakeun disakaliun urang hartina mah kadasek ceuk basa kolot teh mah kacanir bangban cenah ulah sote dipake kana kadoliman ka sasama umat pangeran. Lamun urang nyekel ilmu wajib dipake tutulung tapi kudu tanpa pamrih nu hartina ku urang ulah diduitkeun. Beda deui jeung urang kuli di pabrik atawa di kantoran eta mah kasebutna ge buburu. Dina sakalieun aya jalma bancang pakewu kakara ku urang gunakeun sakumaha mistina nurutkeun kamampuan urang sorangan. Ari perkara parabot nu rek diserenkeun ka hidup omat ulah lelewo deh barang simpen. Eta parabot bisa digunakeun lamun urang rek diroga halaku batur bari teu meunang ka disabaran. Tadi dinyaprak gunakeun nya ngagunakeunana diasupkeun kana beungeut urang diusapkeun kana beungeut urang 3 kali tapi ulah kanyahoan kuno rek ngabinasa di mana batur geus ampun atawa katingali teu bisa budi gancang nu nyangking eta parabot kudu disambat nyaeta ku nyangkingna teh parabot Eyang Prabu nu baheula cenah katelana ti uyut Aki nyaeta nu ngageugeuh disancang. Dah sakitu paminta ti si Aki mah Kujang teu minta dibeli ku duit atawa teu barang beulina ku jalan bener jeung jujur dibelina teh. Cek Aki Sopi mungkas carita nu panjang lebar bari sakilat ku Roni kaharti pisan sagala rupa nu dicaritakeun ku Aki Sopi teh.
Aki naon rupi nu diunggalkeun ku Aki ti awal dugi ka akhir ku abdi kahartos pisan samalih tangtos diestopin kisan ku abdi teki ditambi kalayan kahartos mugi-mugi bae abdi tiasa ngajalankeun sareng aya manfaatna dunya akhirat cek Roni meniguligahna keur tah kitu geuning kujang teu kudu dipapaksa geus nincak kana waktu nama teu burung katampa jeung luntur mana ti si Aki itah kitu nu matak oge ieu kulantaran siningi we cerewen. Para mitra sadaya anu mulia bari terus ngojengkang ka kamar nyokot cempor lantaran waktu geus rek poek. Nincak kawan Ci Isa waktu Aki Supi nyerengkeun parabot sakin karoni bari kasaksian ku Nini Rasti. Ujug-ujug rieg imah ngarieg teu beda ti ngariegna Lini. Aki, Lini deuleu dikir kadinya. Cek Nini Rasti diuk nangis sedeukeut Aki Supi. Teruh teuing bari nage Nini ngajedog we kadinya. Aki Supi malah ngambek lantaran geus nyaho yen anu ngarieg teh lain Lini. Dupi ngurusna kumaha Aki? Tanya Roni bari ngalak ngilik sakin. Ngurusna mah ulah lelewo dewe kujang. Nya ari aya onaman mah syarat setiap bulan mulud kumah ku cai kembang jeung jeruk mipis. Ari maksudna supaya ulah karahaan ke geus karahaan mah da ngaranna ge atuh da dijieun tina wajahnya beak we meureun kitu. Maksudna dikubah ku jeruk mipis teh. Baik gerawatan sing hade nyekelna jeung oma ulah dibawa kana jalan kajahatan bising mandawa ka diri sorangan. Cek Aki Supi teu weleh ngelingan. Ditampi atuh Aki kalayan ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Sakalina teh eta punten sanes abdi nyosok jero bade sakantanan nyuhunkeun diajar kana bela diri. Sakalian abdi kadeseh ku jalma nu bade hianat ka diri abdi. Cek Roni saterusna menta diwarah kana jalan bela diri. Oh, lamun lain kanu jadi anak najis teuing aki-aki geus rempok ieu kudu ngawarah kana bela diri. Unam ka ditu kujang ari keukeuh jeung keukeuh mah turun kaburuan. Ngan wayahna bising kabetrik badan bared ulah teu payahnya. Cek Aki Supi terus kaluar dituturkeun ku Roni sarta tarurun kaburuan nu kabeneran harita di luar caang bulan meningebrak. Atuh teu loba miceun waktu harita keneh oge. Dek Roni diajar ulin bela diri babakuna mah kumunggaran diajar jurus jeung dibener-bener dina kuda-kuda. Semerut Roni ngalaksanakeun jurus menang 3-4 kali balikan. Geus kitu diajar miceun serangan ti pihak lawan bari diajar malik nyerang pihak lawan. Da ieu nu disebut jurus tugar gunung teh jalu. Da ieu nu disebut gerak caladinok trok. Da ieu keur ngagempur lawan ti gigir tak ieu tah. Da ieu gerak waliwis manting ieu tah. Da ieu cek Aki Supi bari galecok mere panerangan karoni. Kakara kudua tilu jalan oge geus ampir kacangking da puguh bener-bener boroni hayangna bari diajarna. Diajarna tengetna karasana ku Aki Supi teu bangga ngawarahna. Wah geus sakieu lah kujang ulah ditaker teuing. Keun penting isuk ditambahan deui ku gerak sejen. Ongko Akina kaburu capek geus kolot maripu geuning. Cek Aki Supi diuk dina golodog dibarung ku napas nirengha pranyug kitu di Roni kesang morolo kaluar sakujur badan. Sok emut waktu diajar jurus Mang Jaya mah. Daresep tu para sebrut leuh eta sugan mah. Tak jag kana awak. Da memang para wargi ulin buhun urang ge teh eleh teuing atuh ieu teh. Mun kurang kacangking mah santeuna wae para wargi. Hartosna mah tiasa dimanfaatkeun namung tadi ge saur Aki Supi ulah dianggo sagawaya bisi mandawa ka diri sorangan. Ulah rasa aing jumago aing boga jurus alus aing boga ilmu bela diri jumago kabatur saha kadua gaplok tak ieu bisa mandawa ka diri sorangan. Coba lamun disumput-sumput mah eta jurus teh api-api teu boga nanaon we kan engke di mana ceuk paripaosna kaseret. Geus teu aya di jalan kanggo lumpat kapaksa urang ngagunakeun eta pangarti pikeun ngabela diri kitu para wargi. Dina tulisanna ge jelas ilmu bela diri
lain ilmu nyerang lain ilmu nyiksa batur teu aya para wargi sadaya ilmu nyiksa batur mah aya ge ilmu bela diri ngan salah ngalarapkeunana ilmu bela diri dipake nyiksa ka batur pan salah tah para wargi mangga emutkeun heueuh nya jaya siang ngomong teh bener geuning apunten para mitra mangga urang lajengkeun geus reureuh kalawan kesang geus tuus mah kalacat Aki Supi unggah dituturkeun ku Roni lantaran waktu geus nyedek ka peuting katamah di luar angin ngagelebug unggal peuting sabada salat Isya Aki Supi teu suda ngajar bela diri ka Roni anu beuki lila beuki paham sawalah naon rupa anu diajarkeun ku Aki Supi ampir kacangking kabeh coagna Roni nampa panggembleng ilmu lahir jeung batin ti Aki Supi dina hiji poe Roni eueuh di imah soteh lain nganclong da puguh tapi keur ngalasuluh kaleuweung pasireun lembur Tanjung. Waktu Roni keur indit ti imah Aki Supi ngadeluk barang gawe kudu geus ngabaku pakasabanyeun asupan jeung boboko kulunyung Nini Rasti nyampeurkeun bari mantuan ngarawatan awi nu teu lila Nini Rasti nyarita kieu. Aki kami malamun seug ditinggalkeun ku si Kujang moal asa teu leungiteun temenan coagna mah ngarasa ti belat ku daekan jeung bisa mihapekeun diri barang gawe terakung si diutuh eta buruan teu kaop bala gancang disapukeun geus puguh di kolong menila lening geura tadi subuh naker subuh keneh geus kenceling ini ti imah bari mawa sundung jeung bedog nyarita rek ngalasuluh kaleuweung padahal di titah mah henteu ku kami teh boga milik sasen sapeser ladang bubuluh ngabedul mah ngabedug macul teh kolosor diserenkeun ka kami paribasa keur meuli samaleun jeung asin tungtung nama jadi ngarasa era sorangan kami teh Aki dina basa-basa teu boleh sopan teu boleh sumuhun abdi kulan bae ceuk Nini Rasti alewoh ngupat tata titi tindak tanduk Roni estu jadi pamujian keur Nini Rasti jeung Aki Supi oh tanu kitu kasebut jelema gede kasolehan teh alus semu hadewasa cacakan kapangkat urang eueuh tinggal yeunana sakitu komo kanu sejen beh ituna beh ieu nu matak beuki ka dieu keur kami ge asa beuki nyaah bariku kami teu oleh dibere atikan dibere dadasar tina kamalusaan samalah lamun seug kasartaan jeung aya mah ti diri kami ek dibere pimodaleun sinajar dagang-dagang naon we kadayeuh saeukeurun dirina da moal hade lugah ligeuh wae meureun jabati kitu geus moal henteu manehna hayang barang dahar anu ngadareuna hayang boga pake rangkepan peupeudieun diri kami jeung maneh boga pake teh dincakan paribasa boga pake lesot mani mangi dahar sore teu isu tapi sanajan bari jeung teu nyata kaayaan hirup urang kieu teh teu dipake aral subaha atawa jadi ngarasula pipikiran tumarima we lantaran ngan sakieu kulakna milik urang kulak cangeum bagja awak teh sakieu kaayaanana temal Aki Supi leuwih panjang lebar tina nyaritakeun perkara Roni terus nyaritakeun kaayaan pribadina waktosna seep para mitra urang cekapkeun we dugi ka dieu keun anjing urang teraskeun deui